Alah, Waji ini apa, Waji? Nah, assalamualaikum. Salam. Oh, ini juga. Lain ya, abi tadi payun. Naros kene ka warga teh bumi Mang Oji ngalih ka mana? Aya wartos anu ka jerian Mang Oji teh cenah. Ke Arab gitu umroh. Lepak teh Mang Oji alhamdulillah kapan nak bieu teh? We umroh. Oh, gitu. Jeung Ikang Ibra wan. Nya bae di sasararehan. Itu teh ngaden ngabegerkeun kelenci. Oh, gitu. Mohon. Kelenci teh sami beger gitu. Sami beger ngan di Arab kan teh aya kelenci. Oh. Nah gitu di itu teh alhamdulillah bade ternak kelenci aing teh mohon. Oh, bener Ikang kreatif. Ibra di itu teh. Kreatif Mang Oji mah. Kreatif mohon. Tah teh juga ngabasterkeun domba jeung ucing we teh. Bakal jadina naon tah? Mohon me. Cuman suka nu lain-lain gitu Mang Oji. Bakal jadi genderuwo insyaallah. Mang Oji teh. Dikarciskeun atuh di lapang poli beli bade nonton mangga. Oh, ternak Teu teu. Itu teh Mang Oji Aya desa. nyungsep aya. Desa mana kasupna Mang Oji? Mekar Mukti ya teh. Mekar Mukti. Oh, di lurahan ku Bapak Lurah Juhana. Nuhun. Alhamdulillah gitu di lurahan ku anjeunna mah segala bidang dingawitan ipas tukur jalan dugi sandang pangan alhamdulillah. Nuhun. Itu. Pantesan nih abi kan namanya kondisi jalan teh meuni sae raos sama dia mah. Kenging istrika. Nama kota ge eleh ku kampungnya. Oh, kenging istrika. Oh. Alhamdulillah gitu mohon anu jujleg alhamdulillah anu terselaratan urata mah gitu. Murata mah iya juga nama Mastaka Pak Oji Gitu. Alhamdulillah adi mah gitu saprek jalan saya teh acan kabagian dari bansos mah. Nah, Mang Oji. Mohon kasing sawe gitu. Oh, tuh. Buka lamun mastakan atau serabutan mah itu. Oh, gitu Mang Oji. Keun Mang Oji sing sabar. Sugan we urang teh milik di mana bantosan mah. Gitu. Nah, beli bade cai-cai jang nah aya tuh beli teh aya termos aya di balong di anap. Urang teh sugan teh ek nyemah teh. Ngadaon eueuh cai-cai acan cenah halodo di dieu usum hujan. Halodo seueur cai mah jang maklum atuh ari bubujangan ieu ya. Oh, nah Mang Oji lengoh deui. Lengohan.
Betak kieu we, betak beli mah kirang cai aya di handapna balong. Ream eta mah. Loba nu sarono cenah ka Mang Oji teh. Pasti. Mohon. Neneangan kontak Mang Oji ka mana cenah padahal mah Mang Oji teh anger teh gonta-ganti nomornya. Sebutkeun kontakna. Nah, sok sebatkeun kontakna. Beli nomor jogikeun kontakna mana. Biasa ka Jangpil Rahmat Pilon nau nya. gitu. Nu naroskeun pen-pen berat Mang Oji cenah. Ka mana? Tang tos gitu. Nah, pilari we dina YouTube aya mah. Ayanya. Aya insyaallah. Saha nama channelna cenah? Anger we Oji. Oji Ogun. Oji Ogun. Ogun. Mutilasi bujal. Lain loba bidangna ieu teh urang asa curiga Mang Oji teh gitu. Mutilasi bujal. Lelengohan teh ieu teh asa teu percaya gitu. Mohon ada kieu kabuktosanana ningan. Ya we di kampus ningan ya. Cenah beja Mang Oji teh ngadukun, eta teh bener teh. Eta fitnah. Salah ngadukun gitu ta. Ngan ari disebatkeun ngadukun pantes. Ya. Da sok rugap-ragap. Coba paribasana. Rugap-ragap sebagian kana alat-alat motor, seru aja ngadukun. Motor paing insyaallah hirup. Nah gitu, dirajah ku pribados. Gitu. Mekanik OB-nya Mang Oji teh. Sanes mekanik. Hari mekanik mah kadang ngadambal gitu. Kur nyervis we nyervis. Ngarajah gitu. Bapak bisa Mang Oji kreatif gitu. Alhamdulillah. Pilih pada ngabareuhan patuangan mangangan spesial istri gitu. Oh. Eta mah Mang Oji cigana mah abi biasa aja nama. Eta teh pilih cacan di biasa pada dilatih pelatih. Cobian heula urang kana embe gitu. Jadi mana? Naon asa raoseun ka tempat Mang Oji yang engal ieu nama kapungkur mah pribados di itunya. Oh, aya namanya kalangsu gitu nah Mang Oji teh. Nah, di Sherlockeun teh geuning. Dina map da teu tateangan eta. Oh, netna atuh pilari na net poli atau napi net ieu pingpong gitu. Lamun di dinya mah aya dina net poli dina net pingpong. Mun dina net YouTube insyaallah bakal aya. Benar. Lama Mang Oji mah teman broadcast lain nama jadi ieu nya nama. Iya we. Ngadukun nama Mang Oji teh. Ngadukun gitu. Ngalanong gitu. Ngalanong. Karena saja akuana itu nuju saat ya. Oh, gitu. Sok ngarajian juga Mang Oji nya. Mun ngarajian we kita nu turun berok. Motor nu reksak pun dilungsurkeun gitu. Ngarajian motor. Bilih mereyogikeun musikna insyaallah. Tinggal insyaallah. Aya doger monyet kumaha? Insyaallah aya. Mohon. Saan jadi monyetna? Bade karasan jadi monyet nanti tak acan aya teh. Jadi milari kan. Nduk gajang nanguk insyaallah di dangdangan. Geuning pan mah berarti nyayogikeun hiburan. Pentas hiburan. Dimulai pencak silat. Aya insyaallah pencak silat, Rasul, Singa Depok. Sana Singa Depok naon disebutna teh? Macan Depok di dieu mah sana Singa Depok, Macan Depok. Aya. Terus upacara adat pengantin aya insyaallah gitu mohon siraman gitu. Emang Oji bala siraman teh apa Oji? Iya disiram masyarakat kan dugi ka sepit itu disiram. Gara-gara siramannya. Gara-gara ku siraman lepat ngalebetkeun cai ari maksad mah bade ibak teh ku citiis ari taun cai ngagolak tina termos. Dugi ka kieu masyarakat. Di payun teh. Gitu mohon. Dugi ka teu rambutan teh kieu akibatna teh ku cai panas. Berarti lebih sedih ya tamanya. Lalakon eta mah mataknya grup kan. Jadi setting rasok kayak Bakal yang apa lah tuh ya? Iya, bakal kusadina teh. Las ku panasna molotok. Mau entah gitu. Mululuknya.
eta mah teu tiasa dibayangkeun ku kata-kata. Oh, gitu. Duit ka ayeuna sedihna karaos gitu. Anu taya rambutan kumaha tuh. Nah kan siraman mah geuning acara. Kantos kan ku abi teh obat rambut. Mohon, kumaha cenah. Tah, di obat rambut. Begitu di obat rambut abdi keluar gebret hujan duit. Ausnya. Jadi subur kahana. Ya, subur kana. Nah, obat rambutna ka dieu. Dukatan dina palangkakan. Alhamdulillah. Subur. Tingawitan bujal dugi karena palangkakan mah. Parat buruan. Berarti mau Haji kurang sempurna bawa Haji mah kaluhur nya. Mun da kaleop teh apa? Eta gara-gara acara siraman teh. Oh, acara siraman. Lepat nyiramkeun gitu. Biasa eta acara siraman kitu saha tah nu ieu teh. Gara-gara dipayun kajantenan kitu meuti. Kapan abdi teh ka ieu anu ku maksud teh hayang we kos batu ngabina rumah tangga. Nya. Ulah lalagasan wae. Dibakan, ada dibakan teh disangke teh cai tiis gitu. Cai kemang teh agung. Cai kembang, ada tahun cai tina termos, cai bauan ku tiis. Lain berarti sangat kena sarimi. Lain sarimi itu Mas Taka ya begitunya. Masing sabar orang teh. Ring aya berarti ya kenangan aya. Masing-masing jalmi oge gitunya. Dina hiji perilaku atau hiji pagawean insyaallah bakal hiji kenang-kenangan. Tingawitan orang pointen digelarkeun ti alam dunya di mimiti balik beun dua emutan insyaallah bakal hiji kenangan. Kenangan jeung babaturan ulin di buruan. Terus lebet sekolah kenang-kenangan lebet sekolah SD SMP dugi ka SMA teh kenang-kenangan. Tah ieu anak pilon teh. Nah, itu obrolan dengan Arelo dan Ki. Iya palawargi Arelo dan geus aneh gitu ya mah dia mah. Ari mah bawa dia mah kalau halodo kana subur nya eta. Nah gitu. Gitu bah. Kabah teh lobanu ieu lobanu sarono. Oke mah cenah hayang silaturahmi jeung. Hoyong abdi oge gitu istilahna. Kasana sewaktu cenah kunjung ka Ten Abah. Kempal-kempal sarang dulur-dulur simkuring anu kapungkur hoyong gitu. Tingawitan ibu dansek dugi ka gadis anggun bener istrinya. Oh, abah mah apal keneh euy. Oh. Keras daya tuh pamegetna ti ngawitan pilonau dugi ka Sinog gitu dengdek. Aku hayam. Ade gara-garaan hayam. Baliknya ka dieu. Bah, hampura bah, pamit heula sanes kirang sono bah. Iya tuh da abdi ge bade ieu ya. Heeh. Oke, sanes waktos bah disambung deui nya bahnya. Kita sabungnya. Nya. Gitu bah, ayo bah, urang mulang heula bah. Siap.